Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amin. Ikhwatu iman rahimakumullah. Muasyarah campur gaul dina rumah tangga kalebet kana ibadah goer mahdoh, kalebet kana muamalah kanggo umat Islam. Nikah sareng muasyarah dina rumah tangga tangtos kedah nganggo dasar iman sarta dina ngalaksanakeunana teh teu leupas tina jeujehan ti Allah Subhanahu wa ta'ala, sarta Allah netepkeun hukum nikah teh hukumna wajib. Sawangsulna zina hukumna haram. Numawi dina pelaksanaanana akad nikah oge parantos aya jeujehan. Jadi nikah teh ibadah. Ari ibadah kedah didukung, tong dihalangan ibadah mah, tapi kedah didukung. Harus diperluas pintu nikah, dipersempit pintu zina. Tak itu patali jeung nikah teh. Ke diatur ku Allah. Pernikahan patali sareng akidah. Pernikahan patali jeung nasab. Allah ngahaja nyeun aturan da Allah nu ninga dan nu nyiptakeun urang teh pan. Nyiptakeun manusia lalaki jeung awewe teh Allah. Patali jeung akidah. Jalma mukmin teu meunang nikah ka musyrikat. Surat Al-Baqarah 221. Wala tankihul musyrikati. Aranjeun muslim teu meunang nikah ka awewe anu musyrik. Lana teh la nahyah. Jadi hukumna haram. Muslim nikah ka Hindu, ka Buddha, Konghucu, musyrikat. Kadua oge sawangsulna mukminat muslimat teu meunang nikah ka non muslim nu mana bae. Ari nu kahiji mah muslim teu meunang nikah ka musyrikat. Kajaba istri ti Yahudi jeung Nasrani, Kristen. Mangga. Tapi ari ti Buddha ti Hindu mah wayahna we teu kaya gitu. Kantos aya kasus ari budak awewena Hindu
Pada nikah nyanyuhunkeun putusan bong bolongan kusim kuring dibacakeun ya eta ieu teu meunang wayah. Lamun bade cenah jadi muslimat heula. Nyaeta murangkali siap jadi muslimat ngan teu wara ditarima ke heula ngaji heula. Kudu puguh heula. Kusim kuring dibere waktu 6 bulan. Ngilu pengajian roti jeung sim kuring atuh sapopoe ya waktu cenah diajar maca Quran. Ke geus bisa sok ditarima ke. Da kitu para. Sawangsulna muslimat teu peunang nikah kana muslim nu mana bae ieu mah. Tah ieu kasus seueur. Orang Kristen asup ka Islam tuluy nikah diseboga budak bawa dewe ke gereja tah eta kusut teh. Itu satu cara untuk memurtadkan umat Islam melalui nikah. Numai kada apik lebah dieu mah. Ulah peda beunghar. Ulah peda sarjana. Ulah peda pengusaha ke heula. Agama leuwih luhur batah dunya. Mun teh mah ka ibu-ibu, pangpangna mah ka ibu-ibu. Lamun aya budak pemuda nu hayangkeun ka budak ibu. Nu saurang mah ustad, datangna leumpang, lain pengusaha. Islam, ustad, anu saurang di mah Kristen tapi beunghar. Pengusaha datangna mawa mobil. Milih mana? Jujur tong eta. Jual alasan we keun we urang didik we tuh nya ka ituna jual alasan we. Saur Rasul fazfar bidatiti. Tah itu satu hukum. Wayahna. Alasanana ti Allah wala amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum. Hamba sahaya awewe bari mukmin leuwih alus tibatan nu merdeka bari musyrik najan geulis najan beunghar matak menarik tampilanana tapi iman langkung sae. Nah gitu. Wala tunkihul musyrikin hatta yu'minu. Entong nikahkeun muslimat ka musyrikin nu mana bae sehingga maranehna iman. Alasanana wala abdun mu'minun khairun min musyrikin. Hamba saya mukmin leuwih hade tibatan nu merdeka bari musyrik. Walau a'jabakum najan mata kataji nu tadi teh harta rupa. Nah gitu para wargi. Tuluy budak teh nikah ka ustad mending usap dada nasib budak ya kitu teh. Nah meni goreng teh pikiran teh. Ari anu cikal mah di ditu di ujung kulon lumayan jadi pejabat tuh. Ada nu kadua mah di ujung Berung. Nyaina teh keur tes mudah-mudahan we lulus cenah jadi pegawai negeri. Kan eta nu bungsu bari ngusap dada teh duh budak teh di masjid we adan cenah. Nepi ka ngahlas eta. Para wargi sadayana dakeun bae lah da kitu sararea. Naon deui alasan katilu ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirah. Sabab maranehna mah nu kafir nu musyrik mah ngagero nungtun kana neraka. Sedengkeun Allah ngagero jeung nungtun kana surga jeung maghfirah biiznihi kalawan izinna. Wa yubayyinu ayatihi linnas la'allahum yatadzakkarun. Dijelaskeun ku Allah ieu masalah ieu sangkan jalma-jalma bisa nyokot pangajaran.
Jadi ringkesan hukum nu kahiji, muslim teu meunang nikah ka musyrikat, kajaba, Yahudi jeung Nasara. Pengecualian ieu aya dina surat Al-Maidah ayat 5. Kadua, muslimat teu meunang nikah ka non muslim nu mana bae. Haram hukumna. Sarta ringkesan anu katilu, pangjeujeut ti Allah leuwih alus tibatan pangolo ti jalma kafir. Tak itu tilu tah. Lajeng masalah pernikahanana. Sakalian we ayeuna mah urang bari ngeureuyeuh dijelaskeun. Ari dina pernikahan teh tina pernikahan aya upacara adat. Kengeng teu Islam henteu ngahapus adat tapi merenahkeun. Adat teh tradisi kebiasaan yang berjalan berkelanjutan. Dipernahkeun, diarahkeun kapungkur mah adat bangsa Indonesia khususnya di Bandung di Sunda, kaum ibu teh make kabaya. Adat pakaian teh mah teu sawios, asal nutup aurat teh kitu ayeuna mah. Bade bentukna kabaya tapi nutup aurat. Itu cenah ustad lain ge kabaya da kabaya mah katingali dada. Sumohon ari ngalanggar syariat mentong gitu. Kaharti ku akal teu ngalanggar syariat. Da adat kapungkur mah pakaian teh pan pangsi, kampret, ganti ayeuna mah asal nu pokok nutup aurat. Kaduana makena teu dibarengan ku kasombongan. Tah kitu para kumaha dina pernikahan naon bae adatna teh? Pakaian panganten, bade adat sunat, bade adat Jawa, bade adat Batak, bade adat Bugis. Sulawesi mah Bugisnya. Sana kade bisikan Ranginang. Mangga teu sawios ngan kedah uning awe kapan ayeuna bangsa Indonesia teh keur garoreng adat ayeuna teh. Mangga asal nutup aurat gitu. Tidak berlebihan gitu we dan Islam. Mangga. Nya tuh da dihias majeuna we da panganten raja sehari sok. Tapi kade ulah nemongkeun aurat jeung ulah kaleulewihi gitu. Ayeuna urang tungtut beberes ayeuna teh riweuh ye. Kumaha lamun dihias mangga, mun tiasa mah atuh kade ulah dihias ku urang kafir. Panganten awewe teh leungit halis, pan teu meunang teh. Teh ti Allah ngahaja. Tuluy we dihias mangga ngan kade kaleulewihi nepi ka jiga meunang neungeulan hararejo. Halis pan nu palsu teh nepi ka hese ngiceup. Lumpang hese pun anak saha nu rek ngahias kitu rek nikah teh kade bejakeun sederhana islami. Nah kitu para wargi. Para wargi sadayana lajeng ning seserahan teh barang-barang teh ditangguy teu wajib teu dah teu wajib ada teu aya dalil ngan mangga da ieu mah tradisi kue ning kana bakikeun ditangguy pakaian simut we jadi soang ning bawa mangga ngan teu kitu naon kade ulah boga rasa teu afdol da ieu mah tradisi ngan kaharti ku akal ge majeunna we atuh da keur pesta sehari lah istilahna teh. Ah cenah ngarah ringkes we di koperan mangga. Ngarah ringkes we geus duitna we tah 600 juta mangga atuh.
para wargi sadayana tuluy we aya saren sumeren da teh dalilna atuh. Tapi tradisi adat ini tidak melanggar, mangga teu sawios. Seren sumerening. Seren tampi cenah. Serah terima mun mangga. An sing arti ulah heubeul teuing khutbahna atuh. Pan ieu mah ngan sakadar seren sumeren, tuluy nganasehatan panganten atuh lain ge seren sumeren mah. Tuluy teh ti pihak awewe kitu teh jeung nasehatan. Ai nu rek khutbah nikah naon omongkeun. Jadi sesuai dalam porsi lah. Mangga teu sawias henteu kitu naon. Ngariung sok lah dar we. Tah. Memeh akad nikah aya sunnah Rasul. Khutbah nikah eta nu sunnah. Tama sunnah Rasul. Wayahna laksanakeun we ngan upama henteu khutbah nikah nama sah. Tapi kade ulah nepi ka leungit ieu teh. Muncul patarosan kumaha mun khutbah nikah teh awewe nyaeta can manggih dalil teh. Mending maksakeun teuing lah lalaki ge loba keneh atuh. Rungna dina akad nikah aya panganten, aya saksi, aya mas kawin, aya nu nikahkeun, yang menikahkan. Tangke patali jeung wali. Ari itu mah petugas tuh, petugas pencatat. Kumaha urang eta tong dibere lahan itu na jadi riweuh. Panu hak nikahkeun mah urang kolotna. Sim geuring mah di dieu kitu caliknya ngan nyata tunggul keantosan we. Geus beres sok catat gitu. Ieu tuh kahareup da dibere wae peluang atuh. Mun nyatetkeun petugas pencatat nikah gitu. Iku urang mah pan ringkes. Tuluy pan ieu mah istighfar 3 kali mana dalilna atuh. Pan ieu mah geus jadi agama syariat. Syahadat tuluy jeung Al-Fatihah atuh beuki heubeul. Tambah jeung Al-Baqarah sakalian. Teu aya itu. Pengalaman sim guring jadi panganten. Itu karek sakali-kalina ieu pengalaman teh. Harita saur petugas teh syahadat teh lah pan geus ditulis kuring teh Islam gitu sim kuring mah pan kuring teh muslim geus dicatat pan waktu lapor teh Islam erek naon teu percaya kuring muslim nepi ka kudu syahadat sanes kitu cenah nya atuh tong ka mana wae aya ceuk pun lacek usadus man cicing cenah tong di eta budak eta mantep. Nah gitu Pak. Kantos sim kuring nulis na majalah aya nu komplain naib ti majalah ya cek sim kuring sok urang ngariung panggih urang diskusi sok teu datang pada teh dalil atuh tah ieu mah catatan we tos ku urang lah kitunya meueuh kawani pisan eta cenah usan sok kadeg-deg tuh hari kawin deui ngadeg-deg moal. Ya catatan ya kan ieu mah urusanna syariat. Tuluy we kecapna teh namun jadi panjang atuh. Ankah tu kaha. Toh sakitu ge. Nah teu disebut ngaran pan geus puguh nu ieu atuh. Nya kuring nikahkeun anjeun ka dieu tuh kitu. Tema teh budak lalakina qabil tuh sakitu cukup. Narima. Toh tuh dipanjang disebutan pan memeh nage atau geus ditulis teh mas kawinna sabaraha geus meunang badami pan tah kitu ringkes yang mah jeung ngaran kudu disebut jeung teu meunang dehem itu menipuh kawin teh kudu itisol jeung naon atuh ieu teh kudu nyambung teh nepi ka teu meunang batuk lain kitu atuh makna mencek bapak teh bapak nikahkeun hidup ke anak bapak
Jawab teh ke budak, mangga insyaallah enyi gadeh kolot. Teh nyambung gitu. Nyambung teh lain eta makna tadi. Teh urang nah jadi teu meunang batuk. Rada telat kudu jadian deui cek sim geuring nah geus lah. Sim geuring mah nyaksian gitu geus cukup. Dalilnya. Istri ti Mekah aya nu ngiring hijrah ka Habasah. Janda. Ku Raja Habasah ditikahkeun ka Rasulullah. Tah ieu keur mas kawinna maneh dikawinkeun ka Rasulullah ka Muhammad. Mulih perjalanan sabaraha bulan. Ijabna parantos dugi ka Madinah diwartoskeun we kieu kumaha saur nikah qabil tuh. Saya kuring narima. Perjalanan sabaraha bulan tah. Ieu nepi ka teu meunang ngarenghap. Kudu pae. Gerasok kanggo syariat mah teu riweuh teu atuh. Nah gitulah, Pak. Lajeng aya adat ngicak nog. Nah, gitu. Kenging teu eta ka hati ku akal teu ngalangar syariat teu kitu atuh. Aya budak anu diasongan nog teh lain ditinjak di sakuan. Jeung sim geuring meunang ngobrol pentingna teh. Cenah Ustad gua ditegor jawab ke jeung liwat gitu we. Nya ditegor nah cenah kalau disakuat jawabna teh gitu pisan. Kewe jeung liwat ngan bari ngareret ka sim geuring wah cilaka jeung ieu. Nya we sesepuh ngambek. Bapak nu nyarek henteu Pak cing kumaha abdi mah semah atuh. Mangga lah. Ngan abdi rek nanya ari nog tincakeun sanes. Dengan jawab Pak sok jawab atuh. Nya hiji ku akal teu ka hati tong dipaksakeun atuh. Jual nyimpang tapi eta mangke cenah sawer ku duit mah teu mubadir sumuhun mangga. Pan abdi mah semah ngan abdi rek nanya heureuh ieu tungtungna teh Pak itu teh. Naon deui cenah? Sanes eta cing Pak duit anu disawerkeun diparulungan. Eta teh mere nginjeumkeun gitu. Ah kamana we cenah nanya sanes cing Pak? Mun nginjeumkeun pan menang 5.000 kudu mulangkeun, nu meunang 6.000 lain cenah lain nginjeumkeun mere cenah atuh. Tah mun mere ceuk Islam tong nyiksa kitu atuh Pak. Sahar teh nya. Geura sok dipernahkeun mah beres Pak. Tah campur ieu Pak. Tos we hukum nikah wajib. Aya hukum ditingali tina akidah. Sarta aya hukum ditingali tina nasab. Haram adi lanceuk inung bibi ya. Wa itu kaasup anu diharamkeun. Di Indonesia terjadi kawin jeung adi tegas. Orang Sulawesi ini teh ka Kalimantan dahyang kawin jeung adi tegas. Haram. Sah henteu campurna zina gitu Pak. Itu tidak boleh. Salajengna Islam ngajejehkeun kudu aya saksi. Kumaha upama nikah siri naon ari nikah siri teh? Ari siri teh rahasia sirun. Mun dina salat ning aya jahar aya sir gitu. Ngaharewos tapi tarik atuh lagi ngaharewos. Rarencepan nikah teh. Ngan beda persepsi. Persepsi pamarentah nikah siri teh teu tercatat di KUA. Bahasa di urang mah kawin agama cenah. Kan itu mah lain agama atuh kitu we atuh geus nu ieu atuh. Tak gitu Pak, ari siri numutkeun syariat mah paduduaan we ijab kabul teh. Teu aya nu ngaijabkeun, teu aya anu jadi saksi sim kuring jeung awewe der we nikah. Teu aya sasaduaan we. Tah kitu nu dimaksud siri ceuk agama. Ari kitu mah aya nu nikahkeun bapana aya saksi duaan minimal. Atuh lain siri nu kitu mah aya saksi Pak da gitu. Para wargi sedayana, upami nikah siri model tadi maka hukumna haram.
pamingan paduduaan ijab kabul teu sah nikah sarta campurna kaasup zina. Tapi upama nu dimaksud nikah siri teh teu rame begitulah, teu tercatat di KUA, tapi saksi aya, ijab kabul jalan, mas kawin aya, eta mah lain siri cek syariat mah. Kumaha nikahna sah. Ngan teu boga buku nikah kitu hungkul. Para wargi sedayana eta kang ngabedakeun. Lajeng nu patali jeung wali. Naon ari wali teh? Na Quran sunnah seueur kecap wali teh. Wali dina arti pamimpin, panangtayungan. Allah walina jalma-jalma mukmin. Allahu waliyul ladzina amanu. Jadi jalma nu iman mah anu nang tayungan teh Allah gitu. Nu mawi tong hariwang teh jalani we teh hirup teh. Meni riweuh teh sarareana pika stresieun ku corona. Meni riweuh jalan lah. Kapan meme aya corona ge nu maot ngeureuyeuh nu meni riweuh teh. Tapi kudu berusaha sehat jeung apik mah Pak. Seueur ta ayatna. Dina surat Fussilat mah nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami wali maraneh dina kahirupan dunya jeung di akhirat. Jadi wali dina arti panang tayungan. Wali dina arti pengurus. Waliul amri, pemimpin yang mengurus urusan. Nalika rapat penetapan 1 Syawal aya perbedaan perhitungan. Harita simkuring ngadugikeun untuk anggota Persis, maka yang menetapkan putusannya adalah ulil amri. Ari ulil amri keur Persis ketua umum gitu. Ari menteri agama eta mah ulil amri keur sakabeh nu beragama kaasup Hindu gitu eta. Ari presiden ulil amri keur rakyat Indonesia gitu Pak. Tah lebah dieu mah urang pasrahkeun we ka ketua umum kitu harita putusannya beredar we surat. Putusan ketetapan ti ulil amri, wali urusan. Aya wali kota, itu bahasa Arab wali nanti. Artinya nu mimpin kota. Aya wali murid, Pak. Tanggung jawab ka murid. Aya wali nikah, ya gitu Pak. Jadi saha wali nikah teh? Tah lebah dieu ke aya pendapat ulama sababaraha pendapat. Ke ringkesana mah saha nu tanggung jawab karena perjalanan nikah eta. Peristiwa nikah eta. Itu disebut wali. Bisa bapana, bisa mangna, bisa uwana, bisa lanceukna. Pokona mah jajaran ti lalaki. Pikeun, netepkeun nanggung jawab akdu nikah disebut wali nikah. Jadi teu kedah bapak wae atuh Pak. Bapana eueuh deui. Da cerai inung jeung bapana teh. Bapana ini eueuh jauh. Waktu budak geus gede rek nikah nepi ka bingung Pak nananyakeun yang ada meniri nu aya we atuh. Mangna aya heuh ku mangna atuh. Nya canapan itu kedah bapana wae mana dalil kedah bapana daya Pak. Sok rek umangna kuwana tong dipersulit nikah mah. Jalan Pak. Malah aya nu nikah harita nu ngawalian teh adina meunang sok. Pokona lalaki nu siap jadi wali, rek bapa, rek mang, rek uwa, rek lanceuk, rek adi mangga. Tangke ieu wali dina arti yang bertanggung jawab berlangsungnya akad nikah.
Teu aya tatangga atuh kan bae meuni. Nya eta we nu aya tatangga. Aya ieu mah kasus, Pak. Sim kuring teh dipenta teh khutbah nikah. Pas bade ijab qabul, ieu budak ternyata dikukut. Bapana teh jelas dulur nu lalaki teu aya ieu teh. Bapak sing kumaha tuh ieu teh? Mun cenah ieu teh nya nembe we dibuka. Budak bayi nu dipiceun. Ning ayeuna pan seueur nya. Anu dina dus, anu dina kerese. Jeung eta dina berita rata-rata nu miceun bayi awewe we. Can kabejakeun aya lalaki miceun bayi. Ari teh ngariung bingung, Pak RT mana Pak RT cek sim kuring teh. Abdi sok hareup. Teu sangem cenah Bapak. Pak RW sok hareup, geus mundur digeun ku anak. Kitu we Pak. Sok ngariung. Eta petugas ragu-ragu, Bapak ragu-ragu teu percaya. Sim kuring tanggung jawab, sok kawinkeun. Rek dicatat rek moal kumaha Bapak. Dar we, laras cenah Bapak tanggung jawab, sakitu tadi ngomong. Dar we ku sim kuring Pak, tikah. Tah itu. Jadi syariat Islam teu sulit. Itu teruwet henteu Pak. Nah. Jadi wali teh rukun tina nikah. Ngan ceuk syariat Islam naha wali teh kudu bapak tah teu aya dalil. Hukum wali dalam pernikahan lamun dimaksud teh kudu bapak itu tidak ada dalil. Jadi tiasa sahabat Pak. Malah aya wali hakim, artinya batur pan wali hakim apa? Yang menetapkan pernikahan itu adalah qadi hakim, mangga. Malah diurang seueur kajadian ngawalian dipasrahkeun ka petugas. Disebut teh naib, pengganti naib teh. Tah kitu Pak. Jadi ringkesan hukumna wali rukun tina nikah tidak ada dalil wali teh kudu bapak tegas. Bisa bapak tere sok eder lah tikahkeun gitu Pak. Eta ringkesan atanapi istinbat hukumna. Lajeng peryogi kusim kuring dibacakeun istinbatna. Mengistinbat tina dalil-dalil teu aya dinya dikutip. Satu, laki-laki dan perempuan haram menikahkan dirinya sendiri. Tadi dia paduluan. Ngawin ke maneh we tah mah. Itu haram, tidak sah, campurna kasub zina. Di zaman Umar ditetapkan dirajam cek Umar. Cenah abdi tos nikah teu sah. Margi siri tadi. Hari kitu mah aya saksi ngan duaan, aya anu ngalaksanakeun ijab qabul. Nu kitu mah lain siri. Numutkeun syariat sah nu ieu mah. Campurna lain zina. Kedua, wali dalam kurung pelaku ijab dalam akad nikah termasuk rukun. Harita teh aya peristiwa Rasul jeung sahabat jol we aya istri anjeunna teh nawarkeun dirina ka Rasulullah hayang ditikah. Wahabtu nafsi laka. Abdi cenah ngahibahkeun diri abdi ka anjeun maksudna mangga we bade ditikah mah gitu. Jadi numutkeun syariat Islam mun istri anu nawarkeun hayang ditikah itu tidak termasuk goreng akhlak henteu teh mah dahakna atuh. Ustaz cenah pamit sama abdi tikah we ku ustaz mangga atuh teh. Rasul teh ninggal we ka eta istri teh tinggal tiluhur ka anak tos tungkul we. Teu ngawaleur. Tapi sahabat anu gigireun Rasul ngarti, Rasul teu panuju gitu. Ngan lamun rek ngomong teu panuju ngahargaan bisi nyeri hate gitu.
cek eta sahabat eta satu tikakeun ka abdi gitu. Keur abdi we lah gitu. Eta rasul mun dijual bunga, jung balik neangan keur mas kawin jual gitu. Ya, sumping deui teh teu boga nanaon, Pak. Teu boga najan cincin tina besi. Teu dicarekan urusan nikah mah tuh. Di urang pan kagablag hayang kawin, entong gitu. Nah, pan ge mah Allah nu ngarizkian mah. Kade bisi hilap. Sim kuring mah teu riweuh ayeuna yang nikah derajat. Can boga gawe nari ujang rezeki mah teu patali jeung gawe ujang. Da teu digawe ge dirizkian tanggung jawab Allah atuh. Buktina di rumah sakit teu usaha ngagaloler dahar unggal poe. Malah diolok deui. Jeung ngawapana ge nu rakeneh. Nya cenah ustad eta mah gering nu jag-jag oge. Bari baradag awakna ditato di penjara teu usaha dahar unggal poe. Da Allah nu ngarizkian mah. Jadi lamun hirup ngan sakadarek dahar mah tinggal pilih we rek di rumah sakit rek di penjara gitu we. Koruptor nih mun kapangih teh jual gering teh. Itu bakat kusieun teh anggar we ka penjara. Jadi rezeki mah Allah. Da anu riweuh mah lain kebutuhan hidup kahayang. Eta anu riweuh mah Pak. Hayang itu, hayang ieu. Nah, sakabeung mah keur dahar wae pan nyaritakeun ka susah. Make jeung kumahanya isuk mun eueuh beas, ieu wae keur dahar atuh. Namun riweuh gitu. Kapan teh dahar ayeuna teh dipikariwang kamari teh. Gitu we tuh Pak. Sim guring teh dipikariwang ku kolot sok sieun teu dahar, sieun kalaparan. Gitu we sim guring kitu we ka budak teh jadi ngawariskeun ka sieun we hayo. Bari dalahar we lalintuh. Rom jalan nah itu. Jadi tidak termasuk tidak beradab mun istri nawarkeun anjeun hoyong ditikah gitu. Mangga. Ngan tetep Islam menetapkan hak tidak boleh dirampas. Bade istri bade pamaget ada hak untuk menentukan. Mangga. Aya istri bebeja ka Rasul nikah dipaksa cek Rasul pilih rek dituluykeun rek pisah. Gitu. Tapi cenah kasep da di jeung beunghar tuh teu mah kapaksa hayang. Aya nu bebeja ka sim guring. Da na mah cenah bareto teu bobogohan heula. Beger deui ku sim guring teh dipapatani kade ini. Kan geus boga pamajikan. Lain urusan menang jeung teu meunangna cing atuh kudu make pikiran we. Da bareto cenah dipaksa ana mah teu ngalaman bobogohan. Wah cing teu kaharti kumaha ning eta budak genep. Kapaksa cenah teh. Ya gitu para wargi. Silakan pilih seorang. Jadi tidak ada pemaksaan. Nukatilu meminta izin kepada wali orang tua sebagai pelaksanaan birrul walidain hukumnya wajib gitu. Jadi nu ngawalian mah teu bapakna ge teu nanaon da teu wajib. Reku emangna pek, reku lanceukna pek, tapi kade birrul walidain mah wajib hukumna. Hade ka indung bapa mah ngomongkeun we urusan izin jeung teu nama. Bebeja menta doakeun nu alus ke urusan ridho atawa doa jeung teu nama ke urusan kadua. Tapi birrul walidain pigawe heula kitu Pak. Tak gitu putusan teh. Jadi euna urang ngawitan bab muamalah ke bab nikah, bab muasyarah, patali jeung hukum, nepi ka bab hulu, bab talak gitu. Margi fenomena ayeuna justru makin banyak. Dengan corona, dengan alasan kesulitan ekonomi, ayeuna Kabupaten Bandung angka penceraian meningkat luar biasa. Tah kitu beresnya. Jadi wali dina pernikahan teh teu wajib kudu bapana. Meunang ku mangna, meunang ku wana, meunang ku lanceukna, meunang ku adina. Malah meunang ku wali hakim. Meunang, malah meunang pan dilaksanakeun ku naib mangga. Kadua
urusan izin jeung teu izin itu tidak menentukan hukum sah dan tidak pernikahan. Kolot najan teu izin lamun pernikahan sesuai syariat berjalan sah hukumna. Ngan birrul walidain hukumna wajib. Jadi bebeja heula da gitulah. Minta doa nu alus, moal cenah cokolatna teh teu doakeun bae tos nyarios mah. Da akhirna mah bade doa bade henteu ke Allah nu nangtukeun, mun ceuk Allah jadi. Najan doa, najan bogohan eubeul ceuk Allah teu jadi gitu itu Pak. Sim geuring ge ngalaman ngora minang balang siar. Minang balik jinis. Barang bere daek pan keur kitu mah. Efek teh geuningan ku Allah dijodohkeun di tatangga kalang busa imam murid ngaji di yang imam tara dibere di. Gitu we cek Allah kadinya tos. Nah gitu Pak. Beres tah. Ya, ke ieu tos dikumpulkeun dina kumpulan buku putusan Dewan Hizbah. Name sareng Bapak Ketua PC ngobrol saya. Jadi di masjid atau di kantor PC ada perpustakaan buku-buku putusan sidang Dewan Hizbah. Ya gitu Pak. Orang langsung apa tarusannya? Apakah balasan bagi orang yang menggugat wakaf? Nah, kira Pak. Wakaf teh harusnya cicing. Wukuf berdiri cicing. Naon dimaksud wakaf patali jeung harta, tanah, bangunan, duit, kendaraan. Maksudnya lepas dari perputaran hak milik seseorang. Terus dipasarahkan ke Allah. Ayeuna mah. Nu mawi wakaf mah teu meunang dijual, teu meunang diwariskeun, teu meunang dihadiahkeun, teu meunang Pak datas kagungan Allah ayeuna mah. Da gitulah cara bahasa mah da salah kabeh Allah. Tos we. Nya Allah netepkeun aturan. Teu meunang dijual, teu meunang dihibahkeun, dibikeun, teu meunang dihadiahkeun, teu meunang diwariskeun. Tos we. Kumaha lamun menggugat wakaf? Upami menggugat dina arti mengambil kembali menjadi hak milik perorangan, ieu dosana gede pan atas lepas. Mengambil sesuatu yang sudah diberikan seperti anjing yang muntah lalu dimakan lagi. Maksana haram. Itu Pak. Jadi ngagugat wakaf menarik kembali dari status wakaf menjadi milik hukumna haram. Jika. Kedua, aya wakaf muqayyad. Sim kuring teh wakaf ta ieu mah tanah teh keur masjid. Tong keur nu sejen hartina muqayyad. Mun ku sim kuring bijieun madrasah hartina sim kuring parantos melanggar takyid. Tah ieu nu ngawakafkeun boleh menggugat bukan mengambil. Jadi hak milik henteu tapi menggugat dalam penggunaan. Tah ieu mah tiasa ke ari anjeun teh sanggup pada dipinahkeun we ka Persis mangga. Dalam arti menggugat bukan mencabut status kepemilikan, hanya penggunaan. Upami wakafna wakaf muqayyad. Tapi upama mutlak mangga ieu abdi wakaf tanah kawananya mangganya ngakeun lah kawan naon saena. Tah eta mah teu sawios mangga. Tak itu. Jadi upami menggugat wakaf dina artos mengambil kembali kepemilikan itu haram. Tapi upami menggugat dalam arti penggunaan teu sesuai jeung akad, boleh menggugat agar disesuaikan dengan penggunaan. Lamun teu sanggupeun tiasa dipinahkeun, sana ditarik deui jadi hak milik henteu Pak. Dah kitu hukumna tah Pak. Bade tanah, bade kendaraan, bade artos, bade bangunan terserah.
muntos wakaf sudah lepas dari kepemilikan orang. Kedua, tos tamnya beresnya. Iya. Kalau misalnya sudah menikah, terus bukan mau menunda momongan tetapi ingin menikmati masa berdua. Kaburu we cerai dari bapak saya. Ya. Sampai akhir tahun lalu pakai KB dulu apakah dosa atau tidak? Mohon penjelasan. Cing orang pernah heula pikiran. Ari genah teu geunahna rumah tangga lain pedah budak, Pak. Bukan karena anak tapi kumaha urang mah we atuh. Di rumah tangga mah. Aya anu ngorakene pasea wae anu geus kolot henteu, Pak. Kumaha urang atuh di rumah tangga merek gumirak teh atuh ku urang we atuh. Meniriweuh teuing naon esena tuh bapak ngomong enggak. Duh mamah meni geulis naon esena ngomong gitu atuh. Da teu mahal. Pan ibu disebut kitu teh jual ka kamar ngeunteung. Tuh Pak manehna we teu percayaeun. Silahkan itu mah Rasul ge malah kadang-kadang Rasul mantuan bojona masak menyiksikan mantuan. Mangga teu sawios Pak. Ibu mun dibantuan gitu kersan teu. Masa kapeung mah jeung kitu bapak cenah kagok itu. Jadi catatan. Sakinah, tentrem, genah rumah tangga lain urusan budak. Bukan tuh Pak. Cabilih mah kau merenahkeun nya. Mari teh sakedik rumah tangga can boga budak geus ancur-ancuran. Tapi tangke make agama rek boga budak rek henteu Rasul mah eta we sing barokah sing jadi kahadean gitu atuh Pak ngarah teu riweuh mah. Nu upami maksudna menghambat kena 1 tahun mah nyaho ti mana gitu takdir Allah. Satu tuh Pak. Kedua, nah nyarek hirup nabi ka tahun hareup. Siapa tahu, itu nggak ada yang tahu hari yang akan datang. Keun we orang tangguhkeun 1 tahun mah sanu nyaho minggu hareup maot. Nah gitu sahanu nangtukeun urang gitu da lain. Jadi saya nama tong wara dihambat. Lagi proses dalam kualitas yang bagus. Tong dihambat lebar. Begitulah. Sengaja menghambat dengan alasan yang tadi itu alasan yang tidak sesuai. Jika kedua, alasan dibatasi sebab takut karena alasan ekonomi itu haram. Keun baheula loba budak dadalahar we anger. Bapana teh gawena teh serabutan, budak jajan dengan 2000 perak, keun bae teh jajan, ning hirup budak. Tuluy we gering, geus moal jajan, bapana wae cager ngan 2000. Ieu gering, Allah nangtukeun teh. Ceuk tatanganna teh bapa maneh geringnya mere 2000 tuh ti mana we rezeki mah. Tuluy datang bibina, bapa maneh gering bejana ungeuk 3000 mere jadi 5000 tuh. Sok budak tanya, mending bapak cager mending bapak gering. Baca surat Al-Isra, surat Al-An'am ayat wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Teu meunang maehan anak sabab kasieun kalaparan. Ke alasan ieu termasuk kasieun terganggu kesenangan. Entong jalan. Nah gitulah nya. 3. Ketika sujud apakah jari-jari tangan itu dirapatkan atau direnggangkan? Dina hadis di Bulbul Maram aya nalika ruku dampal panangan Nabi dina tuur ramun teu dirapetkeun. Parroja asabiahu. Jadi diangangkeun nalika ruku. Tapi nalika sujud mah dhamma. Nah, gitu dirapetkeun. Dhamma asabiahu. Tapi rapatna teh nya lah ukuran manggawe tah mah da teu aya dalil kudu kitu henteu. Tapi merapatkan dhamma teh mengumpulkan gitu asal. Pami dina ruku disimpan dina tuur ieu dibuka. Nah gitu.
Nomor 4, saya ikut berjamaah salat asar, imam menjaharkan bacaannya. Apakah hal ini dibolehkan? Tarotan sirron, tarotan jahron. Ayah hadisnya. Nalika maca dina salat duhur asar dijaharkeun sah. Ngan tarotan sakali-kaliun gitu, Pak. Mangga sah salatna. 5. Wanita yang telah mendekati masa menopause sering keluar cairan dari farjinya, bahkan ketika sedang salat. Bagaimana kedudukan salatnya? Para wargi sadayana ke aya nu kaluar karena memang kitu eta mah. Ya naon disebutna ke bahasa kedokteran mah Pak. Sanes kehampangan. Tapi keluar sanes air mani. Ngan sok aya cairan. Taeta sayana pariksa ka dokter, kalau itu merupakan penyakit salatnya sah. Kedua, aya istihado istri teh pamina head biasana 5 dinten paling lila saminggu terus 8 dinten masih keluar getih. Parios ka dokter ternyata masa head sudah habis, disebat istihado. Tak upami nyenak pikih dirinya cara sholatna jamak suri. Naon jamak suri teh? Jika jamak tapi lain, lohor akhir, asar awal, gitu carana. Mari keluarnya kan tidak terus menerus. Nah, usahakeun teh gitu. Jadi lohor akhir, asar awal, sanes jamak. Da lohor dina waktu lohor kan akhir. Asar dina waktu awal. Ta eta arahan ke istihado atanapi istri anu sering keluar cairan. Nah gitu. Kade bapak-bapak juga nu bieu salatna. Pajarkeun teh nu mawi cenah abdi nuju menstruasi. 6. Istri saya dalam keadaan nifas. Tidak dipungkiri bahwa hasrat seksual seorang laki-laki itu sulit dibendung. Apakah diperbolehkan kalau saya istimna oleh istri? Kieu Pak. Upami istri nuju nifas haram Pak. Wayahna teu kenging jima. Istri nuju haid teu kenging. Wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Maraneh tong ngadeukeutan pamajikan maraneh dina waktu keur nifas atawa menstruasi nepi ka manehna suci. Suci teh ibah kade. Nah gitu Pak. Tapi Allah ge Maha Uningan. Hasrat itu mah wajar manusiawi dah sehat tuh Pak. Kumaha lamun istri keur menstruasi atawa keur dina nifas, silahkan isna'u kulla syai'in illa nikah. Baik kadinya rek bersenang-senang mah ngan ulah campur we wungkul. Ulah jima wungkul gitu. Malah Nabi mah nguningkeun ma fauqal ijar. Ari saluhureun sarung mah pek wae gitu. Sok pada ulin memangga ngan kadewe ulah kana lawang eta nah gitu silahkan yang gitu. Da Allah ge mau ninga nu bae sauraso isna istrina teu keur men teu meunang campur kumaha sauraso isna kulla syai'in. Para sahabat itu mengadu mengeluh da teu meunang kumaha saur Nabi hepek we pigawe kadinya. Segala rupa oge ngan hiji we teu meunang campur kitu we. Nah, jadi boleh silakan bersenang-senang gitu. Ulah juga Yahudi pamanjikan head teh nyieun juga kanang domba di tukang tuna. Manehna kawin deui. 7. Dalam istilah Indonesia ada ungkapan kawin lari lah ripuhnya. Biasanya disebabkan tidak mendapat restu dari orang tuanya. Ketika ada yang melakukan kawin lari tersebut, apakah sah pernikahannya disebabkan kedua orang tuanya tidak menjadi wali?
tadi partos didugikan boleh wali hakim boleh yang lain ngan catatan heula ieu keur para sepuh ari teu doa teh nu jadi pandangan teh naon kade da Rasul mah geus mengarahkan agama nu kudu jadi ukuran teu doa teh pedah miskin bukan alasan tuh Pak teu doa teh pedah beda status sosial masih kene pan imam enak itu mah lain teu aya dina Islam itu dihapus malah KBG Bani Adam terhormat tah upami teu doa teh komo labun mah patali jeung uang tong teu doa bapa teh sabab beda agama tak ima kudu bertindak malah tahan we budak teh lamun beda agama dah haram hukumna ke zina atuh nah gitu kadua bisi patali jeung nasab yang termasuk muhrim tahan we mah teu meunang tapi upami tidak melanggar hukum tadi teu doa teh pedah patali jeung harta wayahna bapak ibu nu ieu mah ulah engke bisi Allah bendu barokah sararea dicabut malah teu sakedik budakna mah alus maju justru kolot anu hancur jadi kade bisi teu doa teh patali jeung harta mun kitu mah patali jeung akidah harus itu mah tak gitu Pak beres ah tos cekap urang ngeureuyeuh painten ke teras bab ieu we heula mangga kita ada mengkritik tapi kita masih dipertanyakan tentang hal yang mati seueur oge ustad sareng di KUA harta sing goreng gamal di foto pernikahan iya dan seueur KUA sareng ustad anu sok informasi anjeunna sama dalil yang akad teh aya nilai lebih upami si panganten yang harus kiblat mohon nah atas akta nabi iya jadi upami dina akad nikah panganten yang hareup ka kiblat keun bae salat manteu ge atanapi ada nilai lebih mun di masjid teu aya dalil dina waktu akad nikahnya ka mana we nya ngahareup nampak tidak ada dalil lebih utama yang hareup ka kiblat teu aya justru nu kalari kada dihapus ieu pan mijilna tina rasa dikira-kira bukan dalil kumaha mun teu di masjid afdol ngan bade di masjid mah enggak gitu Pak da ngarah lalega mah enggak ngan mun teu di masjid mah sami we sahnya nikah ada syarat bukan tempat masjid atawa di imah kadua tidak ada keterangan afdolna nu akad nikah kudu yang hareup ka kiblat teu aya tama dikira-kira Pak teh dalil tah kitunya aya patarosan kongke we lah sakitu heula Pak da tos beres si seueur patarosan we aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh